Tina ibu pengajian leket ke masjid mineng Quran dibuka hadis diaji tapi hate geuleuh ka batur rujit ka batur cuak ka batur artina eta nu dibaca eta nu apal eta nu nyaho teu matak jadi ngarobah eusi hatena padahal nu kudu robah tina sagala rupa adalah hate lain tiung jeung baju nu kudu robah tah hate. Lamun ibu nu robah saban pangajian tiung jeung baju maka salaki nu bakal rungsing. Bener. Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh, Rebo beureum, beureum kabeh, Kemis ungu, ungu kabeh. Ceuk salaki eureun ngaji teh lieur kana hulu. Haben nyebelian baju. Tah hartina nu kudu dirobah teh lain tiung jeung bajuna, tapi tah eusi hatena. Matak lamun ibu hayang lalajo jalma nu soleh, gerak taong eusi hate nu sabenerna. Batur maju milu atoh, batur hebat milu bunga, batur alus na usaha milu syukuran, batur nyeun imah milu nganjang, batur meuli mobil muji, batur meuli sawah milu tandur. Teangan jelema nu hate sarupa kitu. Ieu mah pan batur maju nyeri hulu, batur meuli mobil menang nyegi, batur loba duit menang nuyul. Kebeneran sih itu teh boga budak botak nolol tina janela tuh cek aing ge tuyulna. Beuki suudon. Matak rumus nu kudu hirup dina hirup sabenerna hate. Aya jelema hirup paeh hatena, aya jelema maot hirup hatena, aya jelema hirup hatena hirup, aya jelema maot hatena maot. Urang kira-kira cicing di mana? Awakna hirup hatena maot. Lamun awak hirup hate maot tah hampura tara narima kana perkara nu kajadian kana diri jeung ka batur. Padahal rumus hirup mah euweuh deui manusia hayang tenang mah narima. Ibu awak gendut mangsa bodoh tanpa cirina salaki nyenangkeun. Sapanjang salaki teu rungsing mah tong make jeung dirobah awak teh geus we sagede kieu. Ieu mah dirobah da eta ganeng ku omong tetangga awak teh kuat badag-badag teuing. Belenyeng ka kantor desa senam 2 tahun rencana hayang langsing tibatan langsing kalau ke beuki meber da eta geus senam teh goyobor comro misro liliwetan ongkoh toong salaki teu senam-senam acan tapi naha meotan jeung ngabegungan mikiran hutang urut baso. Matak nu kudu dirobah mah hate sok tarimakeun. Jelema sangsara narima kana kasangsaraan jadi sabar, jelema beunghar narima kana kabeungharan jadi bager. Duanana ge ibadah, nu sangsara sabar, nu beunghar bager.